Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Wa ba'd. Kita Gusti Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an surat Shad ayat ke-17. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Isbir ala ma yaquluna wa dzkur 'abdana Dawuda dzal aidi innahu awwabun. Prak anjeun geura sabar Muhammad naon nu kumaranehna dicaritakeun jeung ingat nalika hamba kami nyaeta Daud anu boga kakuatan innahu awwabun saestuna anjeunna jalma anu pasrah tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina salah hiji keterangan disebutkeun bahwa Kanjeng Nabi Daud teh hiji nabi anu tobat ka Allah Subhanahu wa taala kusabab rumasa boga hiji kasalahan ya, boga hiji kasalahan anu anjeunna teh ceurik kurang langkung 40 dinten 40 wengi. Bakating kurasa haneueuna rumasa loba dosa ngalakukeun hiji kasalahan, maka anjeunna nyuhunkeun panghampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dugikeun anjeunna nangis minta panghampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala 40 dinten 40 wengi. Anu ceuk bahasa nama disebutkeun ceurik saumur bonteng. Ceurik saumur bonteng. Dugikeun ka Allah Subhanahu wa taala teras ngahampura karena kesalahan Nabi Daud sareng anjeunna bener-bener ngabdi ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah pangkat nabi wae salamina teras nyuhunkeun panghampura taubat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Komo urang manusia biasa anu seueur kakirangan, maka tangtosna urang kedah sami nyuhunkeun panghampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah ari bonteng teh dipelakna 40 dinten. Nah, ya kira-kira nanya. Nah, bonteng teh seueur manfaatna di antawisna tiasa menurunkan tekanan darah tinggi. Ieu mangrupikeun salah sahiji kanikmatan anu ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dipaskeun ka urang sadayana. Maka urang kedah muji syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat pangeran nu mana deui nu kumaneh didustakeun hai bangsa jin bangsa manusia. Maka mudah-mudahan urang sadaya tiasa janten hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala anu salaosa muji syukur ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hatur nuhun kana perhatosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Disebutkeun dina tafsir Quran Ruhul Ma'ani bahwa Kanjeng Nabi Daud alaihissalam anjeunna nangis nyuhunkeun panghampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala 40 dinten 40 wengi. Dina tafsir Ruhul Ma'ani dijelaskeun kunaon pangna beut anjeunna nangis minta panghampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anjeunna rumasa lepat kumargi resep kapincut kalbu kapentang asmara bogoh ka hiji istri anu ternyata eta istri teh tos aya nu narosan atanapi tos aya nu ngahitbah. Tos terang bahwa anjeunna ngalakukeun hiji kasalahan, anjeunna tobat minta panghampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadi disebutkeun dugikeun ka nangis 40 dinten 40 wengi. Disebutkeun ku Ustad Sayyid Saidin ceurik saumur bonteng. Nangis ceurik minta panghampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala saumur bonteng. Nah, Nabi Daud alaihissalam nyuhunkeun panghampura sakitu melengisna kusabab ngalakukeun hiji kasalahan. Janten minta panghampura ka Gusti Allah mangrupikeun sunah para nabi. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna minta panghampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sadinten ngucapkeun istighfar 70 kali dugikeun ka 100 kali. Tah mudah-mudahan orang umat Islam biasa nyontoh karena sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam nyaeta ngadawamkeun salawasna ngucapkeun ngedalkeun kalimat astagfirullah astagfirullahaladzim astagfirullah wa atubu ilaih. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.